Para mitra kaumnya, meak poe jebul minggu tutup minggu datang bulan. Parat bulan ditumuk ku tahun tekarasa dua tahun lewing ges kaliwat dina waktu anu sakit ulilana mangka minjeng diit terus-terusan usaha ngajalankeun nawaru. Beki lila beki maju lantaran ubalanja meni merugul kamanehna siga aya nu ngemak padahal mah di lembur eta teh lain hiji nu ngawat. Nincak tahun kadua warung nu tadi leutik jeung geuring dirobah jadi hiji toko nu kacida gedena. Barang ngalengkep sagala aya teu aya nu kakurangan. Atuh ubalanja beki rame mangkamin beki maju ka dieupanana. Pala sanggeus ngabangun toko terus kuliah ngaganti imah. Dina hiji mangsa mangkamin keur nyaba ka kota rek balanya keur minuhan toko. Harita biiting nungguan warung sorangan da barudak beuki galede. Geus bari saulin sorangan malah nunggung sugi ayeuna mah geus teu hese ngasu sabab umur geus opat taun. Toko muka nu balanya keur suku. Da bukeur ka harita teh para mitra sadaya. Loba nama cenah para mitra keur ngagawekeun pagawean sewang-sewangan. Harita kira-kira pukul 9 isuk-isuk di lembur nu jalma anu mana jalma-jalma geus loba nu liar. Kurunyung aya nu datang. Horeng teh mah omah nu ngabaku sok balanya kadinya. Punten Nyai, araya ieu teh? Pakma. Ayeuna mah ka biiting teh sok nyebut Nyai. Siga ka budak biiting meuli baeut teu panuju weutah. Mah omah mah sok ka mana wae nyarios teh. Biasana ge nyebut ngaranna geus jadi kitu. Ulah sok ka leuwihi mah omah sagala rupa oge. Ceuk biiting tuluy nangtung ngadeukeutan ka nu rek balanya. Ayeuna mah taktungan geus beda ti waktu-waktu ka tukang awak bersih jeung litu. Pakaian aralus jeung sieu perhiasan meuli reujeung. Tah, sok kitukeun bae atuhna da moal matak naon-naon, mama. Rek balanya butuh ku sayureun. Nah geus aya nu engal teh, jeung deui aduh. Butuh ku minyak goreng, rek ngagoreng kicu. Ceuk mah omah teu bari rarat reret nempuan barang bunga barak ka deupeunan. Aya sayureun mah mama atuh kantun milih. Bisa seueur deui datara lak kitu mah kumaha diteungnya aya wae jawab piting nanya tunjuk kana barang dagangan kumaha omah diilikan geus kitu pok deui carita sok atuh mah sarisa sakanti kira kakung dua beungkeut kalapasakeun sareng uyah sagadu piting pak pikpok ngaladangan tuluy digunukeun dina meja harima omah palahak polokok nempuan barang-barang nu aya di dinya kabitaeun ku pakaian waralu jeung hieu rupa-rupa model. Rupi si Ujang ke mana? Ma omah nanya deui. Si Ujang ke mana ma omah? Dasar di maruli di burua. Ih, lain baru dah kita lah mana? Mama sok itu make jeung Ujang sagala nyebutnya. Apa biasa ge nyebut ngaran ulah kitu ma omah? Era kuring mah. Cik bijing bari muna uya sagadu kana tumpukan balanjaan ma omah. Ih, tawe tadi atuh aya namanya ini. Tos aya ka majengan. Aya tinggal yunana. Piraku mah kudu jiga bari tau namana era atuh. Mak omah teu kirim-kirim manehna bener-bener robah pamadegan. Nah, ulah kitu mak omah da sami wae jalmi mah. Teu aya robihna, kang kami teh kitu-kitu kene naon bentena sareng kapungkur. Nya benten dina sorota atuh. Tapi ka mana ayeuna? Mak omah keukeuh nanyakeun mang kamin siga aya perlu penting. Atawa hayang nyaho harita teh para mitra. Keur balanya ka kota sabab hayang namahan eueuyeul geus si toko. Mereka sok siur menaroskin barang kolontong, numawi aja nama rek bilang kepana, ya, Oma. Tak itu, nah bade naroskin naon gitu kakak kami teh. Jawab. Nah, tentunya hayang terang we, atau nyai nyarikan wawu masuk hayang nananyakin, bisi ngering atau bisi kumaha we lah, baklu. Nungun, hari kerbalanya mah mawa ngiring binga, kanu geus mangi usaha teh. Cik, etalah, balanya mah sabar hal, nyai. Mau mah nengkol ke jejer obrolan gitu nai bari nunjuk kana balanjaan geus numpuk. Biiting tuluy ngitung piharga leunana aya mah geus pinter. Sanggeus dibejakeun tuluy dibayar ku mah omah. Rung ngobrol sakeudeung geus kitu mah omah balik bari rebok ku balanjaan. Biiting diuk deui hatena ngarasa bungah jeung gede harepan. Ih, nah kan kami jadi lari-lari teuing nyaman ini teh teh subuh, biasana mah jam 9 geus aya di imah gitu. Cek biiting bari melongka jalan
sugan salakina datang. Heuleut satengah jam kurunyung ayeuna nanggung barang teh teu lama kabin geus dina datang. Geus datang deui bari ngiringkeun anu nang. Sanggeus tapi barang-barang dikajerokeun umawana diburuhan leos balik deui. Ini asa beurang ayeuna Kang Kami di mana balanya? Ah, biasa we balanya mah di lapangan, di jalan Nami nenggeureun. Lantaran umawana beurat. Awa deui nu nanggung teh tadi ge. Ya teu nanaon atuh tapi kumaha ari batur geus kana dieu? Kapan bareng jeung Kang Dudu lain balanya teh? Diiting nanya deui. Nyangan manehna mah lila balanya na teu bareng jeung Akang. Atuh sok beresan mah kadinya. Urang sakalian bayangkeun ngaras teh Bayu. Cek Mang Kami teu nolih kana kacape terus ngaguar balanya. Dipilihan urutkeun rupa jeung model tuluy dijajar-jajar dina tempat. Satuna heula kaayaan Mang Kami jeung diiting panawan jeung ya. Nugeus jadi jalma beungkeun. Lantaran harta banana unggal poena mah ayeuna urang malikat ka tukang nyaritakeun salia urang lebur ka titel. Sadatangna ti Gunung Parau. Harita salia terus ngajalankeun naon-naon nugeus dijelaskeun ku akhirna. Manehna resmi jadi balad Ki Mandahong jadi kadang warga Gunung Parau. Ngan dibere heula waktu keur ngebak ngebur. Dina kabeungharan di alaman pisan. Harita sabada ngalakonan hirup 2 tahun leuwih salia geus hasil ngawangun rumah tangga. Sarta geus boga anak hiji lalaki pamajikanana lain nu baheula diheroan. Sabab maksudna dihayang mapanas ka bebene nu geus nyahina jeung nyacampakna. Atuh sajabat dikitu salia geus hasil dari jalma beunghar. Imahna gedong sawahna ledok pamajikan montok barang-barang sagala aya. Baru di juru bro dipantok ngalayah di tengah imah loba duit ucir leuy. Senangah-nangah ning kesusahku harta banyak. Dina hiji mangsa kabeneran paso sore malah budak nagesare. Salia jeung pamajikanana nu ngaran Imar dicariuk di tepasar. Bari ngobrol sagala dicaritakeun ti mimiti lalakon jeung lalakon rumah tangga jeung sajabana. Salia poko yen manehna boga janji ka Subat Monyet kudu mayar caos ka Artinya Kang Dayana teh inget ya boga sobat ngaran Mang Kami. Lamun mah di Cikarang geus 2 tahun leuwih sapa tepungi mah geus asa sono ya Kang teh. Akang teh asa hutangan budi, lantaran pangna bisa kieu teh apan? Ditulungan ku maneh. Nah, cik maha pamadegan marti lamun kitu. Cik salia bari ngeuteup ka pamajikanana. Dengan kecak numpang dina tangan-tangan korci. Sedengkeun nu katunya ka rokok tina daun kau. Inya tangtu kudu nganuhunkeun belum urang tarima kana gede jasa. Sabab jelema mah kudu nyaho kana rasa jeung rumasa. Kumaha karasana mun hirup sangsara? Kumaha karasana mun geus aya nu nulungan? Lamun geus kitu kudu boga rasa rumasa. Kudu kumaha ngarumasakeunana? Imarti ngajawab dariana keur sabab kitu manehna mah sipat. Oh, jadi syukur mun kitu mah Kang Teh pada gini. Kabeneran pagawean keur sal teh malah mata rugi nyoceng moal mata rugi nyoceng mah supaya mah ngaduayana mah ti kudu nguruskeun di imah bisi loba sema nu rek marili anak lau dagangan we sapu mah biasana da beureun geus apa nya mangga tangtu ku kuring dijalankeun tapi teh mau naon ka dituna era tu aya lengoh mah kitu ka bagi mana keun bae heula ieu mah ulah wae ka babawaan anu ngadua kalian perlu nyang-nyang jinggi da kitu we ieu mah. Sebab Akang tanya hoi mana ongkoh habis ini juga panggil. Jawab salia tegak. Nyari tanah si janunya padahal mah koret nages katempo. Medit nak lain dikiu nak. Ngapra mitra. Cap jahe merengkel dia. Jawab butut kandirat. Aduh kuyawa berawar kita dah. Kita medit sebut butut kandirat. Mana tu kukuring dijalankan tapi rek mawaannya. Kenapa teh? Kajian aik itu matu kuring mau ribut deh, meren aik itu barang bawa mah. Kajian begi beting di luar meripoek mata ke. Hari tadi langit oge ngadadak angke, mega hidung meninga dinding, mendingan betang, biasa nosok barang. Hari tadi para mitra sadaya, baranang nyangan buana, jangkrik reang di sarada pate malanjeng baturna di tema musoragaan. Kerejong jon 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 hari tadi sautung umum ayah sora anjing lupa bau. Kadengi matak lewang jeng hariwang mimiti nama lalaunan sigan jam. Tapi lila-lila asana deketan jeng patemalan jeng baturna. Puguh nyimarki jeng salia tareja gerewan. Lantaran
tepuk-pukuk di imah jadi keeng jegeman pangaruh tina sora anjing babau kaki da gede. Sama bulu punuk harita teh muriding pating kurika. Hei ae, ayah naon kang salia menikah kia? Hei gak kang itu nyau ide na ayah naonnya salia rewas. Benget na pias ras inget kena lalampahan bae toba sangat juga parawi. Sarta ini ketegal monyet leng leng sira salia kara salia. Ketemuan ranyai kararone yuk asa tenapa. Keingku mahami mitina para wargi salia bat ujuk-ujuk ayah di tengah perjalanan we. Keca jekat uun ayah jalma duaan. Kali ini jenggagah sirah nama kemak utak pok nusa urang nanya ka salia. Nih salia, mani gernaun jika nubenah senaji tinggi dunia. Nanti inget dan janji jeng kawajiban. Gitu pok, ayah. Saan, direk naon mama kauring ka dieu. Ceuk salia milik nanya lantaran dengar ti kana maksud eta nu nanya. Ngami unung sani unung banamit. Hayang nyogot nyaos nu sani angkeun gunyani. Kami naha ni imah di aya naon-naon. Lagi sayang bari sia kana gara kami anu mah kumaha? Jawab si utusan bari murelek. Atuh meninggal ke pergi salia lantaran manehna kakaraik. Yen cangkung si caos ka siluman anu aya di Gunung Parawi. Benget salia pias cacantung ratu katen deg-degan. Bisi manehna dipapageun di bawah kana gara siluman. Mangkani keur meujehna betah di alam. Ampun, ampun kudusan kuring mah betah kene di alam manusia teh. Sabab hirup teh kagara sakeudeung. Kuring mah minta tepo erek nyangan heula caosna. Cek salia bari ngadeg-deg reuwas jeung dieu. Teu bisa, nu ayeuna. Sabab mah ieu geus nembi ngana waktuna. Namun mana yang benda kini sejeng di dunia, banyak mana yang di bawah ku kami. Ada wak pamanjikan mana yang di bawah ku kami. Cek kita utusan tegas lantaran diutus kurajanan. Yang kudu menang caos ayunan. Ampun utusan, ulah kidua tuka kuring teh, minta ulah teh poes. Saya cuma terima kuring rek mengan hela. Sawari anak yang pamanjikan mah ulah kuring teh, gaya batu diru. Kaya nawe utusan, kula minta tempo. Salia meninggal lagi sayang dibere waktu heula keur meangan caos. Utusan anu dua silih leret si kanu bingung ku pijawabeun. Tapi akhirna mah pok deui nu dieu nuhun tadi nanya teh ngomong. Panon melong ka Salia. Ngami di mele dembo sa jumah deui. Kami lamun engge nyambungi mamang sa mani, di anda mah anak mani di nyongot ku kami. Mah mah kitu ya kuring satuju, ini mah kuring balikeut. Namun mani ngamuna moal nurut di mamang. Leng sirat salia karasalier benget pias tiga mat. Luja jantung ratu kesikan untuk tunggulan hati lelenyapan. Tapi lila-lila mah karasa jantung-jantung tului lempang mapai jalan satapak. Tocap ke Nyimarti kali nebasa salia ngarasalier sata terus kapaehan. Nyimarti ngajerit bakat kurewas terus nubruk kasalakina mulapes karat tangan-tangan kor. Cakujur awak ngelilis jeng pasir ku kesangti. Kang Salia, Kang Salia, kunaon eta sekarang? Kunaon, aduh. Ayah-ayah waya pikiran yang jatuhnya. Kunaon, Kang Salia? Nyimarti ngegulung salakina nunga hep-hep tidaik nyarita. Ya jantungna karasa kenek keketegan, tapi cibenang ditanya. Nyimarti gugup terus keluar di imah, maksudnya rek minta tulung ke bapana. Nung imah na kehalangan balok. Tapi baranggis tepi kaburuan keayan ngadak-ngadak mata ketire jeng mata ke. Angin ngaguru kandaruan anjing babau pating cungungung sarta loba dedengian untuk. Ayah-ayah naon atuh isengnya. Naon sababna ka ayah ni dia jadi pikasieun. Aduh, tawang siang ayah juri gitu. Cek Ginarti bari unur-unuran rek asup dari ka iman. Niat rek ka bapana jadi tetulus sabab tewani lempang sorangan dina ka ayah jaba ningal ke anak. Imarti kaimah deui nyampeurkeun ka Salia masih kena diuk dina korsi ngalepek tiga geus teu nyawaan. Gek Nyimarti diuk deui dina urut tadi terus ngaguyah-guyah salak. Ya Kang Salia, udang atuh, kurang lebet nyang kere gitu si Ganu Majid. Udang Kang Salia, ya kuring sieun. Tuh batur. Kitu na teh bari ngagebi-gebi kawak salakina. Lila-lila berai Salia betak tuluy cengkat talaunan si Ganu ngarasa heran, pok nyarita. Aduh, wah, sekarang dia ngimpi mengasanya. Ih, siun tuh gue. Saya kunaon. Saya ngacan. Mimpi naon atau akang teh? Nyimarti nanya, barinya kelan lengena. Panon melong karena benget salian upiah tiga mahi. Awak
na tali. Eling akang mah eling. Aku naon gitu asa ngareureuwas deui. Cik salia barik meunteu. Jajantung beuki ratung kesang tiis nyorolo. Barabat Imarti nyaritakeun kajadian tadi yen salia teh teu pupuguh ngadon mula pes ka paehan. Nyang kere dina korsi salila lina. Atuh pupuguh meningah ulang salia teras inget kana kajadian tadi. Nu asal dina impian dilalila pok nyarita. Paingan atuh akang teh sanya mah saeun bawa ite. Sabab tadi dititah balikeur di tengah perjalanan. Tapi nari inget betaya kejadian itu. Naon sababna nya? Cek salia panik nabi. Nasaan wala cekang jeung deui naon sababna kaayaan ayeuna jadi geumat. Kuring mah teu ngarti sieun jeung reuwas tongko. Ya kang ngene teu ngarti atuh, hayu mah urang sare mending geus bising aya naon-naon. Ya hayu atuh da nya keuheung di dieu mah. Tapi patut can dikoncian kan, can ditulakan, bayana pariksa heula kan. Kuring mah keuheung. Imarti tunjuk kana panto hareup nu geus nutup. Can ditulakan ti loba carita salianang. Sarta harita nulakan pantat aya nulakan heula panto. Geus kitu mah tuluy ka jero sarta teu kungsi dina arah supre ka kamar. Jep jarempling sarta sorak teu aya sorak naon-naon. Cukup keur ngolong-ngolong mang kami, tah sakitu cukup lah. Cek
kate salia bari bungkus duit ku karta. Terus dituna heula dina meja geus ditukop kana baju ka meja nu panganyarna rap dipake. Tapi kakara diasupkeun dua leungeun kana keur ngancingkeun pok aya harewos. Nya nya. Namanya wani-wani make maju harus. Nusaha aja nih. Kitu cek nu ngaharewos satu meningarenya salia terus ngalahan baju nuan. Di depan sarta diasupkeun kana lomari kop kana calana weuteu. Nuti saprak meuli can kungsi dipake aya dipake ku salia. Sabab boga rasa yeun manehna rek nyaba jauh kudu gini tapi basa nu dipake. Tapi basa dipake kadenge nu ngaharewos jijireunana. Nya wani-wani make calana alus. Nu saha aja nih. Salia ngalak ketai hatena rek bahageuan. Kapaksa eta calana dilahan deui tuluy dituna dina lomari. Salia ngahuleng manehna ngarasa bingung tungtung naretik kana baju kampret hideung geus kucel. Kok dicopot tuluy dipake bari ngagretek dina hate. Teuh ieu meureun butut di mukesa. Rek aing nyarek moal. Tetela teh nu ngaharewos terus Salia kaluar di kamar bari nyakuan duit nu tadi geus disayang. Salia geura tuang heula atuh. Tuluy sayagi. Di Marti bari nunjuk ka dapur. Dirinya geus sayagi sangu jeung deungeuna meni sagala aya, malah aya daging ayam sagala rupa. Geus atuh da nyala lapar ye. Cek da heula lamun teu mah bisi salatri di jalan ka jauh ka sekarang teh. Salia tuluy ka dapur ge diuk dina korsi nyang hareupan meja makan. Ketepuk nyuk sangu sakieu. Kop kana daging ayam pingpingna barang rek dijegel pok deui ngaharewon. Sakali mah jigeun nu amek kadengen asa ditompokeun kana ceuri. Salia. Mawani na guna siang sah jadi tunda diri siang macam ni mah jeng cengi kui wajah dah dong ya. Sedap para mitra tiga nunggu halangan karena kalimatan Salia. Leng Salia ngak ulek. Mane nak para wargi sadaya rada ngah negel hari kita itu teh. Tapi rek bahat wani sabab ngerasa yakin yen ngah rewas besi rumah di gunung Parami. Muaya di imah. Kajut cuma kami dah di kuyawel. Cik Salia bari celemek dahar guapna gede terap-terapnya gecengnya kuruntungan. Samui lak mitere gitu jeng gitu nepi kabeak sapiri. Samu beak gede ngadengena wetuk bay. Temenang ngadahar nungena kudu ngala sagala ngirit jeng sagala warga. Cekung silila Salia gesereng sedaharna terus ngadegekan kapa majikan anu keur sasapu di tengah imam poknya. Mati agang lagi ini telebur sekarang. Cek cepungan mangkamin, kadai di imas ingat hatinya nggak jagananya. Pokoknya bisi budak kulin kan jauh atau bisi kasih si balok. Munain muni anak lauk pas beladangan, sing bener munain lagi bejakan ya kerewo gitunya. Mangkatin orang jalan ke, ngan kadai di jalan sing hati-hati kan. Saya itu iya malum kasih karang ke jauh. Jawab Jimarti sasapu anak erin hela tului nuturkan kasalakina lebih tak tepat. Sanggeus tarapti para wargi kecling Salia ini trek ngajug-jug ka si kanan. Hayang tepung jeung mangkami. Di jalan teh sumpung simpang kanu sejen. Estu satuku kana tujuan anu tak. Jongjon lempang para mitra nuju ka lembur si kanan. Asoheun. Urang gancangkeun carita lilana di jalan teka catur, Salia geus tepi ka lembur Cikarang malah geus leumpang muruh hiji toko. Da meunang pituduh ti hiji budak basa di jalan nya di mana mang kami nu aya tokoan. Salia rada heran dina hatena sabab nu rek didatangan teh geus beunghar boga toko jeung di mana gede pihagre. Pokonya ahan ye, deuntes hate Salia bari tuluy nyampeurkeun ka hiji awewe nu aya di eta toko nu taya lihat iwa tiwi. Punten ku bade tumaros, Salia hormat nak keur ngomongna. Oh mana ujang bade kasaha? Bijiting melong bari nanya. Tapi teu pun Salia diulang kitu maksudna bade
Salia, oh iya teh Jang Salia, nuhun pun ada ujang. Mangga kalebet sakantenan kalarusan mangga nuju aya. Sok kalebet. Piting someahna keur lantaran manehna geus dibejaan ngeunaan Salia. Tugu Salia bungaheun lantaran pribumi akuat pisan. Bos mangga ibu hatur nuhun ari lurus mana pangkeun atuh. Memeh ka jero teh Salia munjungan heula ka Piting menireng. Gak ku Piting di tampanan bari nitah ka jero. Malah dibarengan ku manehna Salia para mitra. Diuk dina korsi di tepas, ari Piting ka tukang semurusuh ngabejaan ka mangkam nukeur momean kadang hayang. Sajroning kitu Salia teu weleh ngarasa heran sabab jauh dina sangkaan. Mangkam ditaksir ku manehna masih keneh miskin tapi buktina meuli leuwihan manehna. Ku Salia jadi bingung sabab beubeuh alesan keur mere duit ka mangkam di daerah ari anu beungar. Nah, kina kumaha ieu teh usahana, hayang nyaranan ka beuki. Nanya mang kami teu bari eta babarengan di tegal monyet ya. Cek Salia bari rarat-reret di tenan kaya di jero imah. Nu pretek bawa parabot matak betah. Keur kitu purutak mang kami datang dituturkeun ku pamajikanana, ubu wae meni bunga. Jauh kene geus nyarita. Waduh bage ajak Salia kumaha mah? Kunilawan tilawan cepat-cepat. Tadi nama mang mereka itu. Selindung ada kitan memek yukup sasalaman hula jeng Salia nyerengek mah. Jadi bagi mang bisa tepung ngeyek maya namana bala mang mang. Ayah barakat susah-susah deh ingin ujang lah. Udah di ujang mang pat ayah nage sekarang saat yuna. Hehehehe no ujang. Mang kami nyerita itu bikin utupan bohong dan baret. Nukung si jiritak dun kami iti dahari tayat dinya ngilung ngariu pokmu. Mungun ujang hari tetek mang nanya rioskin yang dipaparin pimodalin ku ujang. Margi mang nan ujung kasusahan takin aja berkah. Masa dina sangsara ayin amak iya geni kiasa menyata mengesan. Jis adayana manfaat dina kamurahak mana ujang. Hatur nuhun ku bibi katampi. Sariurung hari ngetengar diin dan telan mani nama teru masa mere duit kamangkap. Dari tamang kami jeng manehna sarua teboga duit. Sarua sang sarabalang sakapi kasusah hidup teh terilang. Manehna kaburu sadar yen jeng inget kana omongan duit tujukeun ku nyimar. Yen kungsi dibere modal ku mangkamin keur alesan. Nyan, nuhun atuh bagia upami kitu mamang abdi bisi abdi geulah ngiring dinya we da kitu bisa nu diharapkeun ku abdi oge. Urang sadayana sing aya dina kamajengan, boh tanina, boh dagangna. Ringkas katingali mamang mah tiasa nopo segerupi. Cek Salia ngareret kaluar nempo toko. Di ujang jalanan teh da teh mata nganuhunkeun pisan mang teh ae suguhan atuh cek mah ding moal nya ujug-ujug di suguhan ngobrol naman mah sing ka dia tuh aya naon we suguhanna hay sumuhun ke ujangnya urang ieu ngabantu cai-cair nya Piting ngejengkang ka pawon rek nyokot cai teh jeung lalamun. Dina kasempetan itu mang kami buru-buru ngahareup. Urang kaget mang teh ngabohong ka dina, teu ngabejakeun nya tas kikituan. Kade sih bisa dan alapan urang kuat jeung urang ngabejak di lalakon ibu parawit nya. Kata sama moal teh nama. Moal kumaha ninga guar lalakon lah, eta kieu kitu. Ka pamajikan mah teu bebeja terus terang. Tapi ya sedikit kaget ye. Tapi mana hasilnya kan? Saliana teu ceukeut hayang yakin kana kaayaan mangkam anu asa leuwih beunghar batan maneh. Fulus ka mungkar teh mang mah jadi beli bere modal ari cak mah ayeuna hasil jadi beunghar. Ya berkah mah kuring hasil. Ayeuna teh geus boga anak hiji, geus boga usaha anu tetep. Ari itu tuh mah tepo eta abdi. Oh, syukur we. Syukur pisan geus kitu mah mang teh bunga. Nu ngobrol ka sapih ku datang Nabi Jitik nu mawa susubuh keur Salia. Sanggeus nunaan susubuh hari teh Piting ngawaran ka semahna sarta sasadu yen moal bisa nyangharepkeun di lalila sabab toko teh anu nungguan. Atuh nuhun bilah ka Kang Bibi. Nah, sing rawas-rawas di toko lah. Jadi Salia lewat Piting mah ka toko deui. Demi lu ngobrol jeung semah. Atuh mang kami teh meuli bunga ngeun lantaran lamun kitu mah rusia moal bocor. Sabab ngobrol jeung Piting teu pati laluasa moal sagala dicaritakeun. Harita kene mang kami jeung Salia uplak ngobrol meni sagala dicaritakeun. Lolobana mah ngaguar lalakon masing-masing. Salila neangan tarek ka hayang beungan. Salia jeung mang kami sarupia ngan dina hate leutikna masing-masing aya niat anu kurang hade. Sabab Salia geus yakin
rek niat goreng kamang kamin rek nyebakin kasir man monyet. Mang kamin jadi na atletik nama sarwa aya niat itu ngarah anak na teu jadi korban. Ngan muawak ayuna-ayuna dan tetepi kana mangsa. Sanggeus ngobrol kalitu ka dieu salia diajak dahar mang kamin di suguhan sak maha biasana. Salia ngarasa heran para wargi sadaya. Sabab mang kamin barang daharna bebas dengan sanggup ngarina pakaian mang kamin mah pamajikan lagi gini ngawak nalitu hari dahar teh bari dahar ngupatin hati gitu. Nah bahaya sabri dating jeng hai keteponan teh mang kamin mah bener-bener senang ngawak nalitu jeng bersih pakaian lagi di dahar sebuah jeng mana cari aing beda naunya gitu anu kapikir ku salia. Tapi teka terusan lantaran ingat di niat dan utama. Naku maha cara nak menangkan mang kami. Sangkan bisa disebakkan kasih rumah. Salia can mangi akal datang tuk mang kami. Mua daikun lam diberi duit man. Salia salila nada. Atu salila nada. Atu sewaktu dahar teh bepikiran nama muter. Niangan akal sangkan niat talaksana. Dahar nak temirasa. Sabab batin maknan. Batinah dengan cik kalaka. Nider kumalayang sama nama di mikiran kumacarana hayang nyebakit mangkam. Sohelah para mitra. Sorat cai ti balungan, si pater kadengnya kene, seah ngaguru.
Barang jeng guru naja jantung salia nuker bingung jeng loba kaharima. Panon poe geus beuki deukeut kana mun-munan gunung. Hawa karasana segera dihijidan ku angin leutik nu ngahiliwir matak seger. Dina kaayaan kitu salia terus mikir neangan akal. Sangkan bisa meunangkeun jalma hiji. Nuker caos raja siluman anu aya di gunung Parawi. Tina awahing ku anteng-antengna mikir akhirna mah aya akal. Nyih salia seuri sorangan terus nepak tarak bari ngomong. Nah, ini berat-berat keing naun salah namun ya duit dipicun di jalan. Nah, ini nyokot kurang sekarang. Ya, kanyawan Rusia, nah, tentu bakal uding kemangkan. Mungkin yakin munyungna, kejialah baiknya tiakalan. Kira aku terhasil. Itu cek salia bari ngabijil ke duit di nasakban. Rek dilempang naeren tului rara terapilah bisa ya jalma lianu nempok. Tapi kulat terang bes buri jalma teh jemblik. Dan maneh na kula nu ngulam perang di jalan eta atu salia. Tak beneran ya? Alah, di dia mah nunggan aja. Tantung dia bakal ayah ngulung ya. Kelah di dia, ya. Sawi teh, lain duit seletik itu. Cik salia bari tulus nunggan duit lamaran sagepok. Nah aja sih nengah goler sanginah nak ngarah di sangka akurat gunung bangunan. Eh, setelah itu nolingi di puncak gunung parawit. Muri kamit. Nah, bikin gerentes sate ya. Di duit kukuring reka aja di guna. Bikin hiji pituduh kautusan rudu si ratu. Cing sanu nyokot jeng ngagunakan ya duit. Mangat sanak, kamu caos dikurik. Cik salia marat tahan etan. Tului nenjerak bumi tiru kali leos ini deh. Duit mah terdireret-reret acan bakteran bis binapun. Angin letik ngahiliwir nepikin harewo salia ke gunung Parawi. Tapi karatu siluman ngagegir didinya. Gerentes hati salia kadenge kuceli batin kimanako. Raja monyet noaya di tegal monyet. Sedekin para mitra sadaya salia magisnya ngerasa teker hatena. Terus limpa ngajuk juga lemurna desien kupoek peting sama hayang bu.